Halus yang jeung jejer ya. Jeung jejer ieu mah. Eh, Kang Bonen keur naon ieu? Oh, bagoy teh. Ngororos. Eh, ngalamun wae atuh. Aduh, Kunaon teh? Iya tuh. Halus jeung jang jejernya. Halus lah keur jejer, Jang keur jejer. nusuk benter Heeh, ieu mah. benter. Heeh. Di mana Kang Ces? Biasa udah gidik. Ngopi lah nya. Heeh tuh kopi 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 hideung, kopi hideung. Heeh. Kopi hideung nya. Duh, bagoy teh reuwas wae Kang Ces. Gawean ku aing. Pakai kopi hideung pahit ieu. Kang Cos. Eh, Ieu kopina Kang Cos. Eh, alhamdulillah. Ah, ngopi heula Mantap ayeuna ya mah. kopi namanya. Heeh. Itu kunci motor saha Kang Bonen? Mana itu teh? Oh, nu. Nu Lanceuk. lanceuk, Oh. heeh. Biasa tadi lancepan geus ti dari ieu tadi teh. Oh, geunaheun di dieu mah nya tempatnya. Heeh, nyata. Itu di kopian. Ayo sok sok mangga. Ah itu. Eh, bareng atuh tos tos bareng Oh, sok. atuh. Bismillahirrahmanirrahim. Pas pisan ieu mah amisna, Oh. pahitna karasa pisan ieu mah. Alhamdulillah. Nya, pas pisan kopi teh. Heeh. Pas pisan nya. Atuh ah nuhun pisan ieu hujan ieu. Saya siap Kang Cos. Kali nyala Siap kedenya. siap. Heeh. Nya, nuhun nya kopina nya. Sami nuhun sami nuhun atuh. Eta kunaon atuh eta? Henteu. Itu naon? Ada. Siap siap Ya. hati-hati di jalan Kang Cos. Ayo ayo. Nah, kopi pahit jadi ku aing. Cuy, asaan pahit ieu mah. Tapi aku pahit. Semuanya. Cek aing oge nya. Jadi ku aing pahitna. Pahit.